Sudah siap anak-anak? Ayo kita mulai. Pak RT selalu siap. Abdi ge siap, Bapak Patih. Siap. Siap. Good, bagus, bagus anak buahku. Sekarang saya akan membagi tugas posisi masing-masing. Oke, siap? Siap. Ah, ini Arif, tugas kena bagian ujung tombak. Siap, Patih. Nah, Fikri, lamun maneh tugas keunana jadi sayap. Siap, pelatih. Tah, lamun maneh Badru. Tah, maneh Badru. Tugasna maneh jadi gelandang tengahnya. Siap. Tah, ayeuna si Arif bagian ujung tombak. Fikri sayap. Si Badru gelandang tengah. Lamun ieu tah si Jenal kela bingung aing tambang kieu mah ieu. Oh, heuh, maneh mah ayeuna mah kanyahoan pantasna nya. Si pan si Badru jadi gelandang tengah, maneh mah jadi gelandangan we nya. Heeh.